Kembali lagi ke video sapopoe Mamah Isah C. Halo Baraya, gimana kabar kalian, sararehat euy? Baraya, temenin kami nya, kami irek kondangan kitu nya ka Babakan Jaha. Hayulah urang merapat nya, nyieuk sangu garis miring nyieuk prasmanan ya, Baraya. Nah, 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 di sini kami datang, Baraya. Sakedeung deui nya, sabaraha lengkah deui mah kami kedatang. Di dieu oge kami henteu sorangan nya, Baraya, kami lebaan kitukeun. Sakieu mah jadi teu isin-isin amat urangnya. Jeng jereng jeng jeng jeng, kami sudah masuk ke perbuku-bukuan gitu kan ya. Ini juga ya si Jenet lagi ngesian bukunya dan di sini ada Mamah Nisa, itu juga ada Bapak Opik yang lagi makan gitu kan, mirasa euy. Singkat ceritanya iya kami ibu-ibu para jamaah sekalian lagi ngagosip bari jeung etaan bawangnya. Iya ada Mama Rauf gitu kan, meni cantik ya. Pengaruh ada konten kreator ya, Baraya, nu kumaha ge ku aku diasupkeun gitu keun nya, nu nyerengit nu maleng song-song pokokna mah asupkeun aja kita ya. Ini mungkusan papais caritana, tapi aku mah nya kalah neuleukeun bae aja teu kebagian tempat gitu kan, sararempit eta oge. Iya si ganteng kalem lagi makan yang mirasa ya, tapi na moal kebal-kebal meureun geus kieu mah nya, balik nih kinani di dieu ge teh naon, kalah neuleukeun batur doang lah.